Nanjana wa amal wali anapun ari pemerintah akan napi nu jadi penguasa eta pakiamuhu ngalakonanana wali bijina yatil muslimin karena pirang-pirang natuan nana jelma muslim alawik bisyari netepan karena metukan syara wa qasdul ikhlasi ari pamaksudan ikhlas eta abdul utama minal auradil madkurati tinimbang pirang-pirang wiridan diceritakan. Bahaku hari haku wali eta yastagila katungkul wali dihukukin nas karena pirang-pirang hak manusia naharon dina waktu berang wayak tasiru ngawungkul ken wali alal maktubati kanu diwajibkan wayatimu nyampurna ken wali al auradal madkurata kana pirang-pirang wiridan nu dicaritakeun bilaili dina waktu peuting papuhima mangka dipahami mah dina perkara takodama nu tilamma naon annahu sanyana wali eta yuqaddimu ngaheulakeun wali alal ibadah kana ibadah al badanian bangsa badan al ilma ilmu waribqo jeung mikawelas bil muslimin ka jelema muslim lita ada supaya ngaliwat naon faidatuhuma faidahna ilmu jeung ribqo pantasaro jeung sumebar naon jadwahuma ka manfaatan ilmu jeung ribqo wa amal muwahid anapon arinu nyorangan al mustagriku anu meyakin billahi ta'ala ka Allah ta'ala alladhi anu layu ibu temika cinta ladhi ilalloha kajabah ka Allah walayani su tengah sabetah ladhi ilabihi ku Allah walaya hopu temika sienna di ilaminu kajabati Allah walaya tawakau tengarap-ngarap radi arizko kana rizki min gori tilian Allah walayan duru teningali ladi pisain naiki perkara illa wayaro kajaban ningali ladi Allah haka Allah binase walaya takiru temika butuh ladi illa tanwil aprodi kana ngawarna ngawarnakan pirang-pirang aprod bal wirdu balik tari wiridan nadi badal maktubah sabada pirang-pirang sholat nu diwajibkan eta hudurul qalbi hadirna hate ma'allahi serta Allah ikulihalin nasaban tingkah palayuh taru tadi kerentekan pikolbi na hate ladi naon amrun niji perkara walaya kroon tengetrok samau kana panguping ladi sakoriun anu ngetrok walaya luhu te pertela libasori kana paningalna ladi naon laihun anu mertelakeun ilakana kajaba bukti talau kaladi pihi dina itu kolbuk non ibrotun iktibar wa fikrotun jeng berfikir. Pala tatamayazu tenerima beda indahu mungguh ladi
Naon ibadatun ibadah an ibadatin tina ibadah. Wahada ariye wali ayya muwahid. Eta muntaha darojati siddiqin. Panungtungan pirang-pirang derajat siddiqin. Wala wusulam wal bisa nepi ilahya kana darajat. Ila ba'da tartibil awrodi. Kajaba sabada nartibkan pirang-pirang wiridan. Wal muadobati jengalanggengken alaiha kana awrod. Dahron towilan dinamangsa nulila. Wa alamatuhu ari alamatna. Iya. Usul. Eta ala yukhtiro teng rentegen ia muahid. Bikol bihi kuhatena muahid. Maksiatan kana maksiat. Wala taja'ajuhu jeng tengah goncangkan kamu wahid. Naon hawajimul ahwali. Pirang-pirang datangna, pirang-pirang tingkah. Wa ana yurzaku. Kumaha dirizkian hadirut bahkan ia martabat. Sakulu ahadin saban-saban jelma. Payat ayanu tangtu al kafah kanu sakabehna naon tartibul aurat nartibkeun pirang-pirang wiridan kama saperti perkara dakarna nu nyarioskeun abdi. Wa amal abidu anapun ari tukang ibadah bahwa ari abid etal mutajarid nu ngawungkulkeun lil ibadah kana ibadah. Alladhi anu la sugla ente katungkul lahu kaladi naon gueru halian ibadah. Walau taroka la meninggalkan ladi al ibadah takana ibadah. La jalasa tantu diuk ladi batolan barina nganggur. Pahaku warihakna ladi eta yastagri komeakin ya ladi atau abid. Aukoti kana pirang-pirang waktu na abid. Isolatina solat awil kiroata maca Quran awil tasbihata maca tasbih wa kiroatil Quran maca Quran pisolatina solat ko iman warina ngadeg mata daburi serta mikir maknana eta tasmu bisa ngumpul ke kiroatul Quran al jami'ah kana sakabehna. Walakin rubama tasuru tapi terkadang sulit non al muadobatu ngalanggengken ala dalika kana kiro atil Quran bisolat. Palabdo yang utama tayah talipu beda-beda. Etayah talipu beda-beda itu wirid ditilapi hal bisa sosi saksi ku beda-beda na tingkah najil. Payan duru ningali sal murid-murid. Ila kolbi kana hate murid. Pama tuluy kana perkara ya rohu. Anu ningali kana murid asada kanului banget naon ta sirona pakana pina kolbi. Pali wadib maka ngalanggengkeun murid alai kana. Paina maksuda laurot sanapa maksudan biridan. Eta tazkiyatul qalbi ngabersihkeun hate. Wa tatiru tegesna ngabersihkeun qalbi. Taliyatu mapaesan qalbi bi dzikrillah ta'ala ku eling ka Allah ta'ala. Wa idza hasa di mana ngarasa murid bi mulamatin kana bosen. Minhum tina paliwadib palian takil pindah murid ila gueri kana lian itu aurat walida kulantaran kitu karena bukti non al aswabu anu leuwih bener di aksaril holki kakalobaan makhluk eta tauzi uhadil khairat ngabagi-bagi ya pirang-pirang kehalusan alal aukoti netepan karena pirang-pirang waktu sama seperti perkara sabakon utilama lianal milala sena bosen eta wari milal
Talgolibu nu ngelekeun alatob ikana watak. Ada tari ieu eta mah perkara fil ihya'i aya dina kitab. Intaha parantos rengse itu tanbihani. Al-irobu ari ngabarisan ngairobanana man ari lapad man eta ismu mausulin isim mausul mubtadaun mubtada wala arila eta napiatun la napi mulgotun dilagakeun au amilatun atan beramal amala laisa seperti amal laisa walahu ari lapan lahu eta khobarun muqaddamun khobar nu dilakeun wasuglun ari suglun eta mubtadaun muakhirun mubtada nu dipandirikeun au ismula ta isimla wa bidunya lapan bidunya eta mutalikun cumantel bisuglun kana lapan suglun wa tarikan ai lapan tarikan eta halun hal mina domir tina domir pilahun wa ina pandahu wa dunya ri dunya eta mapulhu mapulna tarikan walau mai lapan lau meta mutalikun cumantel bitarikan kana lapan tarikan wa domir ai domir eta yaundu balik domir lima lumin kanu dikanyaukeun minal makom wa wa ari maklum eta alu dunya ari dunya wa marima ta ismu istifhamin inkariin isim istifham inkari mubtadaun mubtada wa balun nari balun eta khobaru khobar mubtada wa wari balun eta mudopun mudop wasmul isyarah hari isim isyarah eta mudopun ilaih yabtulai lapan yabtulai tapi ilun mudoriun fiil mudore muakadun nuditaukidan binunil khofifatil kunun taukid khofifah almun kolabati nu ditukerkeun alipan kana alif ala nuduri na tepan kana langka wa jumlah di jumlah fi mahali nasbi na tempat nasab eta alal hali na tepan kana hal min ismil isyarah tina isim isyarah wa huwa ari yabtula eta mahudun dicokot minal batolah tina lapan batolah la minal butlan lain tina lapan wa jumlah tu mabalu ari jumlah lapan mabalu ilahiri eta khobarul mubtada'i khobar mubtada wa huwa ari ieu mabalu eta minal mausulah tina isim mausul pabi khidmatin ai lapan pabi khidmatin al pawari pauna eta paul pasehat pa pasehat wa qiatun nutumiba pi jawab syartina jawab syarat muqaddarin nu ditakdir aywa ida arobta dimana nyawa anjen pabi hikmatin ila akhiri. Wal jaru wal majul jar majul eta mutalikun cumantel bitana umma kana lapad tana umma. Wa hidma ari hidma eta mudopun mudop. Wa robu ay robu eta mudopun ilaih. Wal aliyu ari aliyu bitas didil yai tasidhan yana eta sifatun jadi sifat di robi kana lapad robi. Wa tana umman ari tana umman eta pilu amrin pil amar. Muakadin nuri taukidan binunil khofifah kunun taukid khofifah almun kolabati nuri tukirkan alipan kan alip. Wapriya tadina tanah umma iltipatun nari iltipat pindah minal guibah tina gaib ilal hitob ikana muhotob. Bisolati lapat bisolati eta mutalikun cumantel bimutasagilan kana lapat mutasagilan. Watilawati nari tilawa eta maktupun diatopkeun alih kana mutasagilan. Kana naon? Kana bisolatihi. Watilawatin lapan tilawatin eta maktupun diatopkeun alih kana bisolatihi. Pemutasagilan ilapan mutasagilan eta halun hal min paili tana umma tina pail tana umma. Wal gordu ari pamaksudan. Bihaku ia mutasagilan eta tafsilu makna tafsilna perkara ajmalau nu ngamujbalkeun musannif kana ma fi qaulin dawan musannif fa bihidmatin wa idai la padida eta dorpun dorop lima kana perkara yastaqbilu nu tikareupeun ma minaz zamani tina zaman asama ari lapan sama bi makna al malal
kalan makna bosen eta pailun fa'il bipilin madupin kampil nu dibuang. Wa idza ta'arradat asamah di mana datang non asamah bosen. Wa fi salat ay lapan fi salat tamu talikun cumantel bisa amah karena lapan sama. Wa ta'arradat ay lapan ta'arradat tamu pasiru nafsikan diri mahdupi karena dibuang. Lama halan utaya tempatan laukana mahdup. Qatil alparipana patil patil anan patluknya alparipana eta waqiatun tumpak fi jawi sarti watlu ari utlu eta pilu amrin mabniun di mabnikeun al hadil wawi kana ngabuang wau wa pailu ari paelna patlu eta anta wal qur'an ari qur'an binakli harkatil wal kiron tadi ya kiron. Oh, patlu Al-Quran. Wal-Quran binak lihar katil hamdi dipindahkan baris namja ila ro'i kana ro' wal-Quran. Didorot karena madorot eta mapulu mapulna watlu. Wabi rohba ilapad bi rohba ay khopin siin tamu talikun cumantel bi utlu kana lapad utlu. Wa muta'amila ri muta'amila eta halun hal min paili tina pail utlu. Pemutalik wali cumantelna itu mutamila eta manuk pun dibuang ay mutamilan bos mutamilan mikir-mikir bimaanhi dina makna Quran. Wa ida sa'am ta ila pa ida sa'am ta lawana eta ati patun wa atop. Wa ida ri ida eta dor pun dorok. Wa sa'ama ila pa sa'ama eta pilu sarti pilu syarat wa tari tana eta li tobut aitu. Pailuhu pailna sa'ima. Watilawa ritilawa eta mapulu mapulna sa'ima. Pa'anjala. Airapan pa'anjala alpawari panai tawakiatun tumba pijawi sarti na jawab syarat. Wa'anjilnya pa'anjil. Wa'anjil ari anjil eta pilu amrin wa pailu ari pailna pil amar eta mustatirun disimpan nanti yaitu pail. Wa ila dikrin apa ila dikrin eta mutalikun cumantel bi kana anjil. Obi kolbin apa bi kolbin tamu talikun cuman tel bi dikrin kan apa dikir. Walisan dari lisan eta matu pun diatopkan alai karena itu dikrin. Wa mukamilai mukamilai tahalun hal mina lisan tina lisan. Eh ala kau nih tegesna na kabukti anana iya lisan. Eta mukmilan sampurna di dikrin ku eling. Sumari sumai tahal puatin. Wan kuron ilapad kuron eta pilu amrin pilu amar. Muakadinu ditaukidan binunil khopipah kunun khopipah. Wapailu ari pailna ulkuron eta mustatirun disimpan nampi ya pail. Wabila kolbi wapadil kolbi eta mutalikun cumantel bihi kana ulkuron. Wahua ari ulkuron bisukunia. Wahua ari pih bisukunilai sukun kenana eta mumtadaun mumtada idu nu balik ila masdarin udkurona kana masdir lapan udkurona wa murakobari murakoba bisukunilai sukun kenana didorot karena dorot eta obaru obar mumtada latas tagi lai lapan latas tagi lai lana eta nahiyatun lanahi wa tas tagi eta majumun dijajemkan biakula walpai lai pailna eta anta lapada anta. Wabi hadisin lapat bi hadisin eta mutalikun cumantel bitasangkulin kan lapat tasangkulin. Wawari hadis eta mudopun mudop wa nafsi ay nafsi eta mudopun ilai. Wa mumalai mumalai tahalun almin paili tas tagilu tina pail tas tagilu. Wa mapulu wari mapulna tas tagilu eta mahdupun dibuang. Ayamuh malam. Tegasna nganggurkeun mah kana perkara maron geus kaliwatna mina salat tina salat wa gorial yang salat wal imal ari imal eta tarku ninggalkeun pa hadis ai lapan pa hadis al qari pa na eta li talim wa hadis ai lapan hadis eta mutada mutada wa nafsin lapan nafsin eta mudopun ilah wa kal kalam lapan kal kalam eta mutalikun cumantel bi madupin kana dibuang alun jadi hal min hadisin lapan hadisin. Wabi al-sunin apad bi al-sunin tamu talikun cumantel bil kalam kana lapad bil kalam. Wayaksu ilapad yaksu tapi lun mudori'un.
Marpun diropakeun bidomatin mukodaratin kudoman ditakdirkeun alal wai kana wau. Mana kacegah min duriat tina doina doma non asih luberan. Wabiya ilapad biya eta mutalikun cumantel biyasu kana lapad yasu. Wa qalbu nari qalbu eta pailu paelna yasu. Yasu nanana. Yak yaksu. Pailna lapad yaksu. Palataku lapad palataku alparik panai tali tapri nyabangkeun wala rilai tanayatun la nahi. Wataku ari taku eta pilun mudoriun maju mun dijajemkeun bila nahi aku la nahi. Walama tu jadmi ari ciri jajemna itu. Mudore eta sukun nununi sukun nuna almahdu panu dibuang litapi karena enteng. Wasmuari simna walataku eta mustatiro disimpen. Wa faila ri faila eta hubaruha hubarna lataku. Wa mutaliku ari muta'alakna lataku eta madupan madupun dibuang aili hadis sinapsi tegasna ngobrol na hate pribadi nusaina sada tulisan matan mah gofilan lapan gofilan badala failan gaganti lapan failan walaihi netepan kana ieu badala failan palmura dimaksud gofilan lapan gofilan teh poho anidzikri tina eling diantat rukau ninggalkeun anjeun kana zikir amadan amdan bari ngaja au sahwan atau poho muhim maturun.